Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore buat semuanya, rekan-rekan. Alhamdulillah para ini semuanya pada antusias. Ketika buat kita semua. Jadi rekan-rekan semuanya, yang namanya koordinasi ini tentunya ini sangat direkomendasikan rekan-rekan oleh guru besar kita Heri Suwandi. Bagaimana caranya bahwa yang namanya anggota semua PGRJ ini bisa tumbuh dan berkembang. Ya, justru rekan-rekan kita datang ke sini itu punya cita-cita yang besar ya, punya keinginan yang besar, punya impian juga yang besar ya. Salah satunya untuk mewujudkan semua impian tersebut ada di koordinasi. Karena apa? Di koordinasi banyak ilmu-ilmu dari guru kita, dari Imam ya, dari Pastor Devi, dari Eyang Wangsit untuk kita semua, dan ini bisa dicerna oleh kita semua, dan ini bisa diaplikasikan juga ketika kita di lapangan. Tuhan buat para mentor kita semua. Mau sudah materi di ADP yang Eyang Wangsit tadi? Herbal, pembuktian, herbal. Cina Imam non tadi materinya cina. Perbedaan antara herbal dan kimia. Jadi aya bedana cenah ias antara herbal jeung obat kimia. Yang kita ketahui yang namanya obat ini sangat diperlukan untuk setiap orang, di mana semua orang itu mencari yang namanya obat untuk bisa menyembuhkan penyakitnya dan juga bisa untuk menyembuhkan penyakit keluarganya yang sakit. Yang namanya obat ini jadi buruan ya. Misalkan gini, orang tua kita sakit, semua orang berobat ke dokter aja, langsung dituju obat gitu mi. Misalkan misalkan orang gering, orang yang berobat ke dokter aja. Yang berobat kan dilihatnya itu kata-katanya dari berobat, ya. Karena yang namanya obat ini sangat diperlukan sekali untuk setiap manusia. Dimana yang namanya manusia itu tidak luput dari yang namanya sakit. Pernah dengar rasaan sakit? Pernah ngeunah ke sakit? Kayaknya kamu nyeri hati mengenali. Kamu nyeri hati ditolak gitu ayas tuh nyeri hati. Pang nyeri hatena tina asam urat ya. Nyeri hati ditolak gitu. Jadi kudu kumaha aya nu ngaranna obatnya, obatna naon kan gitu ya. Semua orang membutuhkan yang namanya obat. Arek obat kimia, arek obat herbal, arek obat ku masalah syariat ya. Orang berobat yuk ka dukun ya teu. Aya, pan itu jeuna obat. Orang berobat ka dukun, orang berobat ka dokter, orang berobat yuk ka kiai. Lu dialina naon? Obat. Lain dagang obatnya, lain tukang obat. Obat. Jadi tuur cagerna kunaon? Obat. Abdi mah tos Imam Arema sebenarnya. Anu di warung nih aya nih Kang Dede nya. Skill setelan geuningan. Anu saruntuy teh goceng, jerona ya opat setelan. Lu asup angin cenah, meuli antangin, obat asup angin antangin nya. Obat asam urat cenah. Buyeur cap 16. Lu cenah nyeri kepala, itu nyeri sirah, nyeri bulu, pusing. Ini langsung ke warungnya. Beli paramek ini dia. Paduli eta jauhnya. Paduli eta nitah batur penting mah yang cager kan gitu. Nah, kita misalkan keur pusing wan nitah budak tah jang ka warung nitah meuli obat tah hayang naon? Yang cager. Lu nyeri hati sel ku awewe diubaran deui kunaon aya? Lu nyeri hati sel ku lalaki diubaran deui kunaon? Balak. Jadi butuh nga obat teh. Lu cenah budug jeung. Pasti aya obat budugnya Aisman. Aisman. Obat ternyata obatnya perlu jangan mengurangi rasa sakit ya. Penawar penyakit itu obat. Ayo teh obatnya ke diburu, ngomong kamari ke zaman corona nya. Obatinya da ka rumah sakit mungeun. Da sieun di-covidkeun. Ayeuna neangan ieu obat teh harita mah keur ke zaman covid nih, langka eta nu ngaranna siwat lausen nya. Iya. 1000 mili ini vitamin C 1000 mili eta ada kese wa. Yusi 1000 ke zaman corona susu beruang gitu ya. Karena ada kese biasanya di warung loba susu beruang. Iya eueuh.
susu pamajikan itu ngeliat teh. Asli. Cek umi asli itu dah. Karena pada waktu itu kerbutuh-butuhan karena obat, nah yang cager, ayam nyeri lambung, buru-buru nean antasid, gerianya. Nean antasid ini obat baru kan teh? Proma, Milanta, Proma, gerianya. Obat naon deui? Obat naon deui nu keur diburu teh? Obat miskin yang ayahnya, ayah, dia kadukun. Da urang mah hayang cager ketika miskin dereknya obatna dia kadukun. Muja ya kuburan, muja. Berarti butuhnya karena obat, setuju tuh? Setujunya. Jadi obat mah kata kunci di segala keluhan itu adalah obat. Nah, di urang ya, tadi yang dijelaskan oleh Imam, ada dua jenis yang kita buru itu. Ada obat herbal, ada obat kimia. Tadi perbedaannya Pak Imam terus disebutkan. Di mana obat herbal itu apa keunggulannya, di mana obat kimia itu apa keunggulannya, apa kekurangannya. Tapi dibanding-banding tadi Pak Imam ya asal lebih unggul karena obat herbal. Sekarang yang namanya obat kimia. Obat kimia itu pertama ada efek samping. Ada efek sampingnya kade karena buatan manusia sintetis. Jadi dibuat sintetis tidak alami. Makanya ada yang namanya efek samping. Itu obat kimia. Makan obat kimia misalkan dahar paramek langsung 7, langsung pada kita kene ada efek samping atau fitri. Mudah. Dahar obat kuat 105 juta langsung pada waktu itu nggak mudah deh. Jadi ayah ngaranna efek samping itu obat kimia itu ketika dikonsumsi pertama, dan bisa juga ada efek samping ketika dikonsumsi terus menerus. Contohnya ada penyakit ginjal yang sampai dicuci darah. Awalnya itu dari mana? Dari ketergantungan obat kimia. Misal ini mah ada yang sakit lutut gitu, ayo ngadaran Arema terus-terusan. Ini ti karasan geunahna teh. Rasa nyeri deui, dahar deui Aremana teh murah nang gocengan cenah. Mun kena ieu langsung cas belang cageun. Terus we 3 tahun dikonsumsi, nyawa mau cuci darah we. Nyawa aya penyakit lain, darah tinggi we, nyawa diabetes we. Keropos tulang we. Sebab yang namanya obat kimia ini adalah ada efek samping jika dikonsumsi terus menerus, dan jika dikonsumsi berlebihan tidak sesuai dengan resep dokter. Nah, kalau makan obat kimia itu harus dengan resep dokter, bisa lu teuing. Pada tulisan itu harus dengan resep dokter kemudiannya. Berarti menandakan bahwa obat itu sembarangan. Ketika orang salah konsumsinya itu bisa wae tah. Jengker. Lamun loba ting ode gitu tah. Lamun misalkan obat kimia, perlu gak obat kimia? Perlu. Si Imam tadi kalau misalkan simptomatis atau untuk untuk memperbaiki gejala pada hari kita nukarasana. Misal gini, ada yang diare, perlu yang obat kimia. Sebab belum misalkan ku herbal mah biasanya aya nu langsung cesleung atau anu lila. Tapi untuk yang diare kudu buru-buru tah dikasih obat. Nah itu bisa untuk obat kimia. Diare terus ngacar ke jadi muntah, jadi keluar, diharup keluar, terus-terusan keluar, cocokan tah obat kimia, bisa pada waktu itu. Tahu bisa langsung misalkan diinfus bisa. Terus misalkan apa lagi yang membutuhkan obat kimia? Asma, sesak napas ya. Lamun misalkan ke obat herbal masuk lada lila, lamun misalkan ke obat kimia mah gancang. Jadi dalam seketika, dalam jangka waktu 15 menit itu bisa membuka lagi yang namanya jalan napas supaya tidak sesak lagi. Tapi kalau misalkan dikonsumsi terus menerus, dokter juga itu tidak menyarankan. Itu tombor urang dokter itu menyarankan. Makanya kalau misalkan dikasih obat itu tuh kudu ke apotek langsung, sabab tidak diperiksa dulu. Pan periksa dulu ke dokter mah. Disesuaikan dia keluhanna ieu, tah obatna ieu, keluhanna ieu, tah obatna ieu, sehingga pas dibikin ka urang sesuai dengan
dosis. Orang mau jadi sirah teh berat bisa kita yang cager buru-buru cenah. Langsung we parameter dahar 5. Nah, tidak sesuai dengan resep dokter. Nah, dan yang namanya obat kimia ini tadi harus sesuai dengan resep dokter. Tidak segampang itu dan tidak semudah itu untuk makan obat kimia. Kunaon cenah obat kimia itu di warung, nah eta mah sifatnya generik, model paramek gitu mah sifatnya generik. Aman ya karena ada tulisan di sana generik. Tapi kalau misalkan dikonsumsi nah sekaligus 5 mah enggak aman. Maka kayak tulisan kan dina kertasnya 3 kali sehari jadinya. 3 kali sehari 1 tablet jadinya tulisannya. Orang menjadi pisannya sirahna rek 3 kali 3 nggak bisa ya. Meskipun itu obat generik. Terus apalagi obat kimia tadi cek Imam? Ya penyakit akut tuh tadi tak sementara gitu minum mulai pusing, mulai diare, mulai asma itu kan penyakit akut. Tapi kalau misalkan untuk penyakit yang lebih dari 6 bulan itu tidak disarankan. Nah, meskipun ada misalkan obat darah tinggi yang namanya kaptropil, lamun teu turun, hayo diminum deui turun, naik, minum deui naik, minum deui. Emang karasa pada waktu itu darahnya turun. Tapi ketika terlalu lama dikonsumsi, lama-lama itu bisa ketergantungan dan bisa juga mengakibatkan efek samping, kerusakan pada organ. Karena sifat kimia ini, obat kimia ini adalah destruktif, atau merusak organ ketika terus-menerus dan juga merusak semua sel yang ada dalam tubuh ketika dikonsumsi terus-menerus. Nah, sifatnya merusak, destruktif. Selanjutnya apalagi tadi kata Imam obat kimia? Menghilangkan rasa sakit itu hanya sementara. Diperuntukkan untuk penyakit akut, sifatnya simptomatis dari sementara. Apalagi obat kimia? Susah didapat. Susah didapat. Ayeuna misalkan kieu, urang teh cicing di kampung, jauh di warung, jauh di dokter, urang teh kerja di sirah gitu tah. Hampir mah. Tapi urang teh yang buru-buru gitu karasa dirinya teh, cagerna teh. Apa kudu lompat heula nu nyeri sirah, jauh gitu jauh non misalkan teh Surakarta gitu ka dieu. Apa kudu lompat heula nu nyeri sirah. Pingsan mah di jalan. Atau misalkan di suatu kampungnya itu tidak ada yang namanya warung, tidak ada dokter, saya kan mendapatkan obat kimia. Ya. Yang namanya obat kimia ini susah didapat. Jeung si obat kimia ini mahal rekan-rekan. Ayo pernah ke rumah sakit dia, tapi teu make BPJS nu umum. Pernah telis sabaraha hal ke rumah sakit. 23 juta cerita bahasa kalahirkeun teh sabaraha ke rumah sakit. Dirawat aja gak pakai BPJS berapa? 4 juta sabaraha hari. 3 hari. Ka imam aja 1 juta ka imam. 3 hari 4 juta berarti murah kene imam ilmu saya datang 1 juta. Di rumah sakit itu 4 juta. Teh kita kantos. Marahalin teh kita sebelah 400.000 dikorekan dulu dibere obat nyeri unggul. Yang namanya obat kimia itu mahal, anu murah mah anu di warung. Ngan efek sampingna bahaya, beda karena tidak sesuai dengan resep dokter teh tadi. Ya. Mahal kadang-kadang obat kimia. Nah, terus sekarang perbandingannya obat kimia dengan obat herbal. Nah, bisa nanyakeun sakunaon JMT ngaluarkeun obat herbal selain obat kimia. Cik atuh obat kimia sekali-kali mah JMT. Kenapa herbal? Kenapa yang namanya JM ini berkolaborasi dengan herbal? Karena yang namanya herbal ini alami, mudah didapat. Jadi kalau misalkan teh ida dari tanah, sarua ieu tiap tanah, tapi cocok. Maksudnya teh cocok teh bukan nanaon, ya. Cocok teh sarua gitu dijieuna tina taneuh gitu. Yang namanya herbal terbuat dari tanah, yang muncul dari tanah urangnya biji tina naon?
Ayah dia tanah lain. Lain bikin lu ngaya semua. Lamun aya des bijil di tanah, dia mah juga teueuh bijil di tanah, berarti zombie. Ting tina kalapa. Yang waktu itu tina batu melendung gitu. Nah, yang namanya obat herbal ini ada alami sifatnya. Alami ya, tidak ada efek samping. Sama dengan tumbuh-tumbuhan atau makanan yang kita makan, misalkan waluh gitu kan ya, misalkan jeruk, misalkan daun sampe, oleh koneng, hui, manggu gitu ta. Sangu, ada teh herbal, sangu teh bako, teh herbal, kadang ngarokok ais mana kudu ngarokok. Teh herbal rokok teh, ieu teh tina bakau. Lamun pep sama kimia ada ulah. Nah ini alami sifatnya tidak ada efek samping karena dibuat dari tanah dan tumbuh-tumbuhan ini mudah didapat. Mudah didapat. Ayeuna misalkan Surakarta jauh ke kota misalkan. Heuh neangan dokter. Heuh nyeri lambung tinggal aubi teh ka hareupeun di hadap aya koneng, rurutna konengna ku aubi parut langsung we dahar cager. Sepuluh jauh-jauh. Ayeuna misalkan tipes gampang teh neangan cacing teu kudu ka dokter. Ya lamun misalkan jauh gitu nya di tenaga medis. Karena pada waktu dulu juga yang namanya nenek moyang kita ada ya di luaran itu nenek orang tanyakeun aya tanaman obat ya, toga nya. Tanaman obat keluarga nya. Penyakit tanoge ku koneng ya pada waktu dulu da ubi mah ngalaman, abdi mah teu ngalaman da anak muda. Kan ngalaman misalkan api, umi gitu ta. Deui kan orang kabeh. Wanendi gitu ta. Wasep mah atuh ngorah kene. Ini mudah didapat, gampang ketika orang keluar imah ningali oh cenah aya koneng teh tapi baju umpan lambung. Dia keluar keur mangpat ulang teh diare misalkan ye. Aya daun jamu, kudu daun jamu dahar mangpat. Teu kudu jauh-jauh meuli diampet ka apotek di kota. Aya apotek hidup. Kakeureut babadotan seupah, gayem seupah, asupkeun ka keureutna. Cageut. Teu kudu neangan betadin. Lapu bencenong tah ieu sirahna. Aya beas, jeung cikur rendos. Gayem taplokeun kana sirah. Sariawan ku seureum berarti mudah didapat ya gampangnya. Teh hese ya, karena alamat teu ditah urang hese, sok ditah hese mah nyaeta. Di otak. Kuku Allah mah geus mere tah ka dunia teh datang urang heula atau cau heula mi. Cau heula atuh. Ai urang lamun misalkan urang datang di rek dahar naon kieu. Koneng heula atau anu lain koneng teh bahasa Indonesia teh kunyit heula atau teh hidang heula datang ka bumi. Kunyit heula berarti geus disadiakeun ka jeung kunyitna. Tongo heula urang heula. Saheula sok tongo heula urang heula. Ya urang heula tuh. Da tongo aya di urang sok lamun urang tongo rek cing naon. Si bapak seri naon sih kita emu terapi yang tongo. Baru payang dangukeun heula payah. Ada yang baru lagi enggak hari ini? Teteh itu ya. Teh dari Teh Eno ya yang baru ya dangukeun heula we. Nah itu rekan-rekan yang namanya obat herbal ini mudah didapat. Terus apa lagi tadi cek aing mah teh? Hah? Yang namanya herbal? Tidak ada. Geus bae tulisanna. Mengobati dari akar permasalahan. Bedanya nu loba duit mah gacor. Gacor eta tina grup ningali adede hayo ngalikeun duit 3 produk, 2 produk lajeng teh indah. Mengobati dari akar.
dari akar. Jadi namanya obat herbal itu bukan hanya simptomatis atau gejalanya saja, tapi mengobati langsung ke akarnya. Kalau misalkan kita tahu yang namanya obat kimia, ketika kita misalkan dari lambung, ada yang namanya proma, itu hanya menghilangkan sementara. Nah, kalau misalkan obat herbal, misalkan kunyit nih masuk ke dalam lambung, itu sifatnya bisa memperbaiki yang namanya organ lambung. Kieu atunya non ieu teh kulit misalkan, ieu teh kulit dihijikeun jeung plastik nyambung moal. Kulit ditempelkeun misalkan ieu teh kulitnya. Tempelkeun we plastik, plastik eta jadi daging moal. Moalnya. Ya plastik suka anu ngagayot tinggal Islam, berarti itu nyambung. Nah, kepala kan dioperasi plastik ya, soalnya plastik kan suka anu ngagayot istilah namanya. Ya, silikon, kepanasan meleleh meureun. Berarti itu nyambungnya. Nah, kieu coba ayeuna steak steak ring. Steak we ning ieu teh sakieu tah, sambungkeun deui di dieu teh. Ku non misalkan ku bongsa ini sok nempel gitu teh mangandeuh terus teh misalkan sampe di steak jeung sampe dinya sok aya kawin silang nih sampe Amerika jeung sampe Indonesia dihijikeun dan nyambung ya jadi blasteran ayeuna aya samangka warna kuning dan ada samangka warna beureum kunaon bisa warna kuning sama bisa steak ya jadi we rubah warnanya jadi warna kuning kan sama dari tumbuhan ke tumbuhan ya betul ya. Nah orang dalam tubuh kita juga seperti itu. Ketika misalkan nih lambung ini sedang rusak, nah aya nu kohok di dieu teh supaya koneng ka dieu tah ieu teh bisa ngahiji jeung di dieu lila dikala-kalaan mah ieu teh jadi bener deui lambungna teh. Sok aya peurih na lambung nya, pedih lambung masuk we koneng ka jero tah kunyit ka jero bisa nambal sarua jeung nyetek teh teh satu senyawa eta unsurna sarua alami jika urang diciptakeun kan alami paham ya. Tapi kalau misalkan yang namanya kimia rek disambung-sambung ge plastik jeung uing gitu udah mah bisa ningali we operasi plastik kan dia mengagayot berarti teh nyambung ya. Berarti beda ya yang namanya kimia dengan alami itu tidak bisa disatukan. Nah itu mengobati sampai ke akar. Apalagi tadi cika imam teh naon deui? Apalagi? Tadi apalagi? Yang namanya obat herbal keunggulannya bersifat rekonstruktif. Bersifat rekonstruktif, jadi memperbaiki dari dalam. Jadi hiji-hiji tak obat herbal mah mungkin asupna koneng ya, bukan hanya menyembuhkan lambung saja, tapi bisa menyembuhkan jantung, paru-paru, ginjal atau organ yang lain ada dalam tubuh kita. Tapi yang namanya herbal ini biasanya ada yang sifatnya lama, reaksinya lama. Kunaon cageus si obaran teh teh lieur teh geus dar obat herbal apoder can cager-cager. Pernah gak? Karena obat herbal itu sifatnya lama, beda dengan obat kimia. Ada yang namanya obat herbal pada waktu itu ketika sugesti pasiennya kuat, urang lagi kuat positif ke pasiennya, pas minum apoder hijau itu langsung cager dari kepalanya. Tapi ada juga yang misalkan sugesti pasiennya teh anu mimiti gitu ditawarkan kurang teh geus ngarasa nih pasiennya aya anu gitu. Terus nolak, tapi kurang dipaksa aja sih minum. Dah hese itu kasihan teh pada waktu itu. Tapi lama kelamaan ketika beliau konsumsi itu pasti ada efek positif pada pasiennya. Mungkin pada waktu pertama itu pasiennya terpercaya, udah kurang dipaksa teh kita hadar apoder. Udah kurang dipaksa teh kita beli apoder nih. Jadi we ukarasana. Tapi lama kelamaan ketika manehana sok konsumsi apoder itu pasti ada khasiatnya. Karena sifat obat kimia ini sifatnya reaksinya lama, lambat, tapi perlahan tapi pasti gitu. Jika aja sudah deketan awewe, dilal, tapi pasti ya.
lila gitu tapi pasti obat herbal daripada ayeuna hubungan sakedeung tapi sakedeung deui gitu beres deui. Nah itu ya, itu ada pi. Naon tadi cek imam tuh naon deui. Ah teu balik si imam aku aing deui imam. Sakedeung bara materi. Karena kayak assalamualaikum ya tengah gini kami di kantor kadieu na geus waalaikumsalam atuh. Naon tadi teh? Bersifat kuratif teh naon tadi teh? Bersifat kuratif, benar-benar menyembuhkan. Jadi TPHP ayah obat herbal mah. Ayah suara. Neng tong kata hidang kagok ka dieu we. Neng tong mah. Oh jadi neng tong ka dieu. Kamu neng tong kata eno menyebut. Hah? Mahasiswa lama tepu. Mahasiswa buku. Nah ini bersifat kuratif ya. Kuratif teh naon tadi teh? Teh Indah. Benar-benar menyembuhkan ya. Nah, ketika itu dikonsumsi terus-menerus. Nah, ayat itu. Ayat itu imam noni imam. Oh, nah ini reaksi. Kasih tulis tak Chan? Nama kartu ditulis. Nah ini reaksi. Reaksi herbal. Pertama biasanya reaksi herbal nih. Ada yang namanya penyesuaian dulu. Penyesuaian ya. Misal nih ketika dikonsumsi produk herbal tersebut biasanya penyesuaian. Misalkan sok aya gelas sebal model habekor sok. Sahan itu sebal teh minum habekor. Imam lecan pertama ya minum habekor can diinum kali kena pilihna irung geus utah manten. Songkek. Tapi lila kalilaan geus kamu eta mah da karasa enakna. Nah, misalkan ini es tuh nih kerja diminum, biasa sok teng karena sirah teh geuningan. Udah hasil udah lieur, ya. Terus saya misalkan minum obat, nah jijik mencret geuningan, jijik panas atau jijik keringatan ketika minum obat. Itu normal ternyata ya. Itu tertulis di buku PKP yang ditulis oleh Buya Gus Muslim. Kenapa ada efek seperti itu? Karena tubuh itu menyesuaikan dengan tubuh kita. Karena produk herbal itu menyesuaikan dengan tubuh kita. Jadi jangan aneh kalau misalkan rekan-rekan semuanya ketika klien KPJL orang ketika minum aja sebagian anu merasa pusing, mual, muntah, anu keringatan, anu mencet, anu sering beser. Berarti itu normal ya, karena penyesuaian tubuh. Dan biasanya itu adalah efek detoksifikasi. Detoksifikasi ya. Proses pembuangan racun. Mungkin di dalam tubuh kita ini banyak racun. Ketika minum herbal tersebut racun kita keluarkan. Nah banyak yang mengkonsumsi kimia. Kan makanan mana yang sekarang tidak mengandung bahan kimia? Hampir semua mengandung bahan kimia, termasuk beas yang di salam protein. Baheula yang isu beas ku plastik geunya. Eta teh tidak makanan pokok. Ya, can alias mah setik-etik pan KFC alias mah. Tekau salse itu tah, setik-etik ka Pizza Hut alias mah. Ngopi di Starbucks itu alias mah. Jadi dahar sangguna teh lamun misalkan aya susah seminggu sakali. Keur teu boga duit tunggu. Akan tidak memungkiri itu kan kita tidak bisa lepas dengan yang namanya kimia. Makanya perlu penyesuaian yang namanya efek detoksifikasi, perlu detoksifikasi dengan racun. Jadi kita menjelaskan ke kliennya misalkan ada yang seperti itu, orang harus tegeuper.
Kan pertama sok gembernya, cenah naha teh yang teh pasti pasien obat herbal teh moal muntah. Kakaseueuh aja kana beuteung. Adinya kan reuas heula mimiti urang aduh bawa-bawa aya keracunan obat ya. Nah, karena kita belum tahu penjelasannya. Ya, kalau misalkan kata Buya Agus Muslim, solusinya bagaimana? Solusinya lanjutkan pengobatan. Lanjutkan pengobatan tong eureun. Lu cenah tos nuang apoder teh kakak seueul patuangan teh kakak mencret ontos eta lirenan heula. Tos tong nuang obat eta cenah tos lawe. Bisi matak cek pasien teh atuh ieu wihkeun deui atuh cenah yang artos we kamplang gagal. Kalau misalkan ada yang seperti itu, lanjutkan pengobatan. Karena Buya juga menyarankan di buku PKP itu lanjutkan pengobatan. Karena itu adalah proses penyesuaian dan proses detoksifikasi yang namanya tubuh kita ya, dan terhadap reaksi yang namanya obat herbal dalam tubuh kita. Ditong dieureunnan, lamun misalkan dieureunnan sama saja itu dengan sama saja itu dengan menghentikan proses pengobatan. Itu aya abdi mah misalkan aya nu komplain misalkan aduh cenah muntah wae pasienna lanjutkan mu sae eta teh abdi mah ngantosan kos kitu teh ngan teu diwartoskeun pertama ka ibu udah bisi reuas padahal urang ge reuas sebenarnya gitu teh kan ada obat herbal itu yang karasa nu efek sampingna ka pasien teh tapi lamun misalkan pasien aku loba racun dalam tubuhna karasa teh langsung efek sampingna harita bejakeun we kieu ka pasien anu kitu ya. Bu, abdi teh ngantosan kos kitu teh. Nah, lamun misalkan ku abdi disebutkan pertama bisi ngasugesti ka ibu, bisi mata leuwih teu damang ka ibu. Justru abdi teh ngantosan kos kituna. Ketika ibu sering moal muntah ka racun ibu teh kaluar. Kos kitu tuang deui eta naon apoderna supaya leuwih jag-jag. Ini jangan dihentikan, bisi produkna balik deui ka urang, malikeun duit. Kita geus beak pake setor. Beak pake jajan gua Iyas. Nah, jadi bare gege teh. Nah, itu reaksinya. Nah, terus yang namanya obat herbal GM nih, obat herbal GM nih salah satunya ini. Nah, ini telah dibuat PT Paca Tunggal Wibawa. Jadi aman. Ya, mual aya di jerona aya non bukan kimia, di jerona aya laleuram ya, di jerona aya sireumang atau di jerona tidak higienis, ini enggak ada. Di sini semua higienis ya, sudah dikemas. Jadi kieu teu kudu maru deui, teu kudu lamun nyeri lambung teu kudu maru deui, teu kudu neangan ieu, teu kudu neangan oneng, teu kudu maru, teu kudu ngaopan, teu kudu ngagaringkeun, teu kudu ngagodog. Ieu geus jadi dalam satu kemasan. Nah, ieu ku Buya mah geus dipermudah urang teh. Tinggal ninyo geus di hese-hese. Ngan sok hesekeun teh urang gitu Ayas. Aya produk apoder neangan koneng kudu ngagodog heula. Wah, ieu lah. Aya nama geus dimudahkeun ku ilmu teh tah ieu. Sok kalau misalkan kieu, ketika kita ke PJL apa penyakit lambung kayak Bu orang malaria koneng. Marun heula, ngagodog heula, meureut heula. Ikut mereka pasien akan itu, wah tuh parah manten pasien. Capek-capek gitu dah, naik kok nyampe diri sorangan deh. Praktis tek we geus teh Santi abis pesen produk kapodar. Tong maka pesen kita geus aya dina jero tak kudu nama. Pesen kamari ieu geus aya jero di dieu gitu. Mata greug-greug ketika ka lapangan. Ayeuna koneng menang marun kurang dijual. Paling oge meureun hargana teh 10.000, tapi sakeresek sakale mah sa plastik. Tapi kalau misalkan apoder dijual sabaraha kan dede kamari ngajualna 250 tina modal 100.000 kali 3 sabaraha 7,5 ya matak beungarnya. So kalau misalkan sapoe bisa keluar 3 750 kali 3 sabaraha 730 kan bukan mah. Jadi dipermudah hal ini hesekeun da ilmu mah teu hese kita gampang. Tong disulitkeun, tong dipersulit. Ayeuna urang geus disadiaan tah ku PT Paca Tunggal Wibawa, ku Edi, ku Buya dalam bentuk yang sedemikian rupa yang dikemas secara modern. Nah, jadi geus teu kudu ngemas dina naon, geus kudu maruda naon. Tinggal bikin produkna, tinggal daek naon, tinggal daek nyetok. Ya. Kunaon aya produk supaya hasilnya apa supaya buat stok.
Ketika orang ke lapangan orang misalkan terbuka produk, jeung buka produk beda teh hasilna. Beda aja. Lawan mencetan hungkul, aya mencetan hungkul. Nah hasil lagi mencetan hungkul itu 100.000 paling ge. Encan pasienna baksos. Sabaraha mi? Gocap 20.000 encan bakso encan kunuhun geuning ya. Siasati we tah urang ku produk. Iya terapi mah gratis ngan ieu wayahna ieu mah kudu dikonsumsi. Iya terapi mah gratis ya. Ngan ieu wayahna kudu konsumsi hayang misalkan ibuna hayang cageut ieu penyakit lambung mah. Jadi jika orang teh nu bageurnya padahal urang teh tampong ya. Iya terapi mah gratis ieu produkna 200.000. Padahal geus aya orang keneh terapi jeung produk teh hargana sakitu. Nah itu ya rekan-rekan. Jadi kenapa guru kita itu mendampingkan yang namanya terapi dengan obat herbal supaya khasiatnya lebih efektif dan supaya hasilnya juga lebih efektif. Ayeuna teh terapi hungkul efektif kan meureun pangabutuh sakitu mah meureun hasil lagi sakitu we. Tapi tambahan mun urang da pangabutuh urang loba tambahan ku urang tadi pancing ku produk herbalna. Nah hasil lagi lebih gede. Nah, Aang mengibaratkan seperti ini. Ada hukum yang namanya hukum sebab akibat. Pasti imannya sebab akibat. Misalkan orang neueuh ka batur, naon akibatna? Ditegeuli ku batur. Orang batur ka batur, bager ka batur akibatna naon? Batur ge bager ka urang. Itu hukum sebab akibat ya. Namun misalkan orang pola makanan jadi dijaga, naon sebabna? Akibatna lambungna kaganggu. Namun misalkan orang menang begadang wae naon kaganguna? Liver. Berarti yang namanya hukum sebab akibat ini berlaku ya. Namun misalkan pola hidup orang goreng, ya kering. Kalau misalkan pola hidup orang halus, berarti orang dicari. Ya. Namun misalkan orang gerak, pasti hasil. Namun tergerak, mau hasil. Berarti itu hukum sebab akibat. Misalkan umi ke Maledo ke batu, dapat dulu ke Maledo ke orang. Kalau misalkan orang bagi ke batu, pasti batu dia bagi ke orang. Itu hukum sebab akibat. Makanya dalam namanya rumus fisika, apal tak awanda mah orang fisika. Yang namanya rumus fisika itu ada yang namanya massa. Massa, daya, dan kekuatan. Lamun misalkan masakna itu aijas masakna misalkan didorong ku si ade oyag moal oyag dan moal maju ya. Lamun misalkan masa teh berat ya berat masakna teh berat beban ya. Kalau misalkan daya teh tah anu ngadorongna. Lamun misalkan masakna ini 10 berarti dayana kudu sakumaha? Lebih dari 10. Misalkan 12. Orang ngeser tah masana. Kartos deh. Kartos deh pi. Baik nunutan ya pi. Kumaha tuh ngaibaratkeun nanya. Tah ieu kursi ieu. Nah, ieu kursi. Baledo ku ieu tuh. Oh. Oh ya gugulnya ngeser tuh. Baledo kurang we dikitukeun. Ngeser ya. Ini misalkan masanya ini adalah 10. Anu ngadorongna 20 jadi kageserkeun. Tapi lamun misalkan ku si teteh atau si Neng, pasti ngeserna teh sakieu. Tapi lamun ku abdi lamun misalkan sekaligus tuh bisa aing tau ka gitu. Masa daya kekuatan. Tina daya ngahasilkeun naon? Kekuatan. Ya. Lamun misalkan masana 10 daya na 12 berarti kekuatan lagi 12 geser ya. Kenapa teka harti ke dangu geuneuh we ieu rumus kimia ieu teh nya geuneuh we rumus fisika ieu baratkan ieu aya hayang naon hayang Scoopy sabaraha angsuran Scoopy
800.000. Hitung 800.000 bagi 20 we ieu mah. 20 poe we sabaraha? 8 bagi 2 sabaraha? 4. Berarti aya teh lamun misalkan hayang Scoopy kudu berarti boga duit 40.000 sapoe. Bener. Kakara bisa ya. Ngan karang oyang gunggul gitu teh sakitu teh. Bisa nyetel Scoopy teh bisa dahar. Bisa nyetel Scoopy teh bisa ngarokok, teh bisa ngabensinanana. Dua kuota. Jadi kalau misalkan hayang iya Scoopy hargana 800.000 sabulan, berarti mun aya entong 40.000 sapoe teh. Lamun hayang logor basi misalkan 100.000. Nah, aya sesa 60.000 tah. Bisa dahar, bisa ngarokok, bisa kaki FC, bisa ulin, bisa ngabonceng awewe. Banyak buka Scoopy teu ngabonceng awewe era nya. Ngomong CLF, jangan ngabonceng-bonceng awewe lah era itu. Lamun poning bangenan. ADP bangenan teh kada kudu buru lah. Kartos. Lamun misalkan Scoopy ieu 800.000 per bulan bagi 20 minggu 40.000, berarti kudu sapoe teh boga 100.000. Kakara hampang beurnya aya. Bener. Hampang. Nah, hampang. Terus ieu impian sadinya Wanyun, mana Wanyun teh? Oh iya di dia. Wah impian teh yang naon wa teh? Mobil naon teh? Mobil kalyanya. Sebulannya sabaraha? 3.300.000 bagi 20 poe sabaraha? Bagi 20 poe berarti 100 berapa? 150 nya 150.000 dah 160. Kakara kalau dijumlahkan 20 poe teh jumlahna sakieu. Berarti beda tah. Masa na Scoopy jeung masa na Kayla bedanya. Scoopy mah 800.000, ai Kayla mah 300. Berarti kekuatan ge beda ya. Berarti kekuatannya kalau yang gede, kekuatannya 160.000 per hari. Logor mual. Pas-pasan, gua tuh bisa dahar. Ai mobil halus, ai dahar tuh bisa. Mobil halus tapi jadi bensinan, wah. Normalnya cek sabaraha? 250. Tah lawan misalkan 250.000. Ya, 250.000. Berarti nyesa keneh wa 80.000. Aya jang dahar, jang ulin, jang bensinan, jang nyeri, jang parkir. Motor parkirnya sabaraha? 1.000. 2.000. Mobil parkirnya sabaraha? Goceng. Kalau 2.000 nu teh hitung wae teh. Can ngamandian motor ngamandiannya sabaraha? 10.000 ai mobil. 30. Nah, abdi mah 45.000 mobil teh. Ya, berarti masa jeung dayana beda ya, kekuatan ge beda. Jadi ibaratkan seperti ini. Lamun misalkan kahayang urang gede, berarti nu ngaranna kekuatan jeung dayana ge kudu gede. Hayang mobil misalkan 40.000 saminggu, kakak jadi mimpi buruk, sapoe kakak jadi mimpi buruk. Ongkoh boga mobil tapi teu restoran. Ongkoh boga mobil tapi teu bisa dahar. Ongkoh boga mobil tapi teu bisa mere-gege, teu bisa mere gitu ka batur teh. Tapi mah dieu gitu tah. Jadi boga mobil alusnya percuma, dan bakal jadi mimpi buruk.
Ayeuna boga sukupi itu ayas. Ketika boga sukupi percuma ketika penghasilan orang leutik nya. 40.000 sapoe teu bisa dahar, teu bisa beregege, teu bisa ngarokok. Atau ngarokok ge hiji-hiji aya batur teh disempilan. Baheula gitu abdi tah. Jadi nyambut rokoknya juga nyambut keris gitu. Ayeuna tabrakeun tah rokok pan kitu. Lama-lama gitu disempialkeun hiji-hiji. Atos ya, gampang ya. Berarti lamun misalkan kahayang kurang gede, usaha ge leuwih gede jeung tina modal ge kudu leuwih gede. Ayeuna mobil dipancing saminggu ku saproduk bisa moal. Wow. Sedangkan urang teh neangan gede hasil teh tina produk teh tina mencetak mah 20.000. Ayeuna nuhun, ayeuna kopak, ayeuna giripi. Leuweung 100.000. Karena misalkan kurang hayang mobil, berarti merenang gedean. Daya gedean. Kieu bisa ngitung lamun misalkan 3 juta ya 3 juta ambil 3 juta. Taruh saja yang namanya produk itu 100.000. Dijual berapa? 250 ambil di sana 150.000. Berarti kalau sama produk kalau misalkan hati lalu, tilu produk seharinya berarti 350.000 logor semua. Logor ya. Ieu mah hayang mobil sa produk atuh saminggu, sabulan kadang-kadang da moal atuh. Hese nanggalkeun tina mencetak cukup dina motor tuh mencetak mah. Da karasa ku abdi ketika abdi di lapangan ya. Jadi ketika orang di lapangan kan karasa ku dirasakeun itu abdi teh. Dengan kieu di lapangan kalau misalkan orang terapi unggul mah dibayar teh sakit kadang kudu menang 200.000 bagi 2 cek imam jeung abdi teh cenah. 200.000 bagi 2 bagi 3 datang si jago kadinya. 70.000 ewang sapoe bea. Beli batagor si jago sapoe teh kamari teh mencetak 65.000 di Munjul di lapar banyak aya tukang batagor menang nerapi heula 65.000 tukang batagor cicing 10.000 batagor can beli rokok 25.000-an 25 tah saya 30.000 jang bensin cuma 20.000 datang ka imah abdi eta 30.000 geus nya 10.000 pantes si kurang teh ese teh hayang boga mobil teh kan dirinya heula mimitina ya. Dan kunaon cek geus sok aya momentum cenah kasih ka mobil dengan 4 produk supaya ngabangkit eta dayana negara gede. Oh kok kahayang urang gara gede tapi dayana leutik. Mah aya momentum aya tuh kodar ya kunaon aya nu ngaranna momentum nyawalan. Supaya apa? Supaya hasilnya gede, da kudu dipancing lah kudu gede. Ayeuna misalkan kieu cenah wae da urang mah geus ngadoa, da doa ge kudu jeung syariatna meureun. Ayeuna ngadoa misalkan ya Allah ye apoder sing jadi 7,5 juta misalkan. Bisa teu? Bisa ngan mimilikan. Babari kena ngajual apoder 250 atau babari kena ngajual apoder 7,5 juta. Saeta. Tapi ada orang mau boga doa cenah. Da ieu doa ieu cenah apoder bisa jadi ieu, bisa jadi 7,5 juta. Bisa, tapi milikan. Walilah ayeuna ge pasien teh cambung kita bisa tahu mahal deui. Tina online jadi nyangan 250 jadi si eta mah 7,5 juta. Alin entar panjelema ieu mah kade kudu disiasati. Kenapa guru kita menyiarkan seperti itu ya supaya kita ini sama segelombang dengan guru. Lamun misalkan guru buya beunghar, ang beunghar, urang guru beunghar. Kakara disebut murid aang, kakara disebut murid buya. Kalau misalkan buya na 3.300, ke orang na 3.300 berarti sarua dan murid buya. Buya na 3.300, saya orang cicing wae murid buya lain. Murid saha mah. Jadi sama segelombang lamun sirahna meong berarti butuh tage meong. Tong jadi marmot. Ayo di luhur konsepna halus pas kana teh digawean ya. Matak ilmu jema ilmu asak da geus diasakeun ku guru. Matak ilmu jema ilmu gerak da geus digerakeun ku guru. Ku guru ku urang jadi hasil ketika gerak kalau misalkan teh digerakeun itu tidak dapat hasil.
Oh, cenah harti emang kunaon ieu motor teh hese wae, kunaon mobil teh hese wae, da dayana atuh. Ai masa 10 ai daya hiji.